Jadi ibu bapak ikhwan akhwat anu kusim kuring dipika hormat, dina diri orang tanpa kita merasakannya, rupanya terjadi peperangan anu luar biasa dahsyat, kalah mengalahkan antara nafsu orang jeung qalbu urang. Sabab Allah Subhanahu wa taala mendesain qalbu urang itu bisa terpengaruhi oleh nafsu, qalbu urang itu bisa menguasai nafsu. Nah, jadi ulah jauh-jauh memahami perang teh Pak, tingali urang. Rata-rata urang jam 8 geus KO ku teler sare. Kapan mengalahkan siapa? Kapan kolbu mengalahkan nafsu? Kapan nafsu mengalahkan kolbu? Maka di ujung penafsiran, penjelasan pangersa Abah mengenai jihad, Abah mengkategorikan bahwa jihad itu ada makna yang sering ku urang dipahami. Naon maknana? Perang. Jihad seperti kieu bisuyuf, ngagunakeun alutista anu modern. Kekaci make bambu runcing deui ayeuna mah. Kudu diajar medil bisi Israel datang ke Indonesia. Diajar nembak. Itu perang. Zahiratun saupan sabah. Jihad anu zahir memerangi kafir harabi. Memerangi orang-orang kafir yang menzalimi kita. Memerangi orang-orang zalim yang memerangi kita. Turun, angkat senjata. Itu jihad yang maknanya babari dipahami. Tetapi hakikatna aya jihad anu kudu ku urang dilakukeun pikeun diri urang, musuhna aya dina diri urang, disebutna jihad batinah. Naon alat perangna? Supaya orang mampu naklukkan nafsu anu aya dina diri urang. Alat perangna itu adalah talqinuz zikri. Alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Jadi ibu bapak sadayana geus teu bisa dibantah deui. Supaya orang mampu menaklukkan keegoan, keangkuhan diri orang sararea, maka satu anu kudu kurang dilakukan, zikir. Ambil hak zikir dari ahlinya, sebab itu adalah senjata untuk menaklukkan nafsu orang. Sebab nafsu ketika mereka dikendarai oleh syahwat, ayat setelahnya itu berbicara tentang syahwat. Zuyyina linnasi hubbus syahwati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddati wal khairil musawwamati wal an'ami wal harth. Mata ibu bapak sadayana, dua ayat itu mengkonfirmasi posisi orang. Jadi lamun mengacu karena tafsir sufi, dua ayat itu mengkonfirmasi kelompok jelma. Ayat jelma kelompok kahiji disebutna arbabun nufus. Arbabun nufus mereka yang selalu tertundukkan dengan hawa nafsuna. Lamun ngagunakeun bahasa Al-Qur'an, arbabun nufus selalu dipanggil ku Allah dengan sebutan ya ayyuhan nas. Namun konsep ulumul Quran, ya ayuhan nas itu panggilan pada periode Makkah. Tetapi dalam konsep tafsir ruhani yang dipanggil dengan sebutan wahai manusia, artinya mereka yang masih terbelenggu dengan nafsu-nafsu di dalam dirinya. Arbabun nufus. Mata ngagambarkeun arbabun nufus, Quran tadi ngomongkeun zuyyina linnas. Tah jalma anu termasuk kategori arbabun nufus mah nas itu terbelenggu jeung syahwat. 7 syahwat seperti tingkatan neraka 7 syahwat eta minan nisa. Aduh eta naon nisa teh? Awewe disebut panggeulana. Bu kumaha tuh? Minan nisa. Syahwat apa? Minan nisa syahwatul farj, syahwat kemaluan. Ieu anu mengganggu. So berapa rajomlo?
Keur salat da pikiran ningali janda geulis maka pikir eta keur salat. Allahu Akbar. Tadi luak liuk aya awewe geulis hanyaka teu dipenta nomerna. Itu artinya syahwatna, dirina terbelenggu oleh syahwat. 7 syahwat tadi wakil gambaran dina 7 pintu neraka. Seandainya orang masih terpengaruh dengan 7, ini orang masih terbelenggu ku nafsuna. Naik disebutna arbabul qulub, mereka yang qalbunya sudah mendapatkan talqin zikir, sehingga di dalam qalbunya hanya ada zikrullah, sehingga qalbunya suci dengan zikrullah, jauh dari pengaruh-pengaruh nafsu. Mereka yang kalau menggunakan bahasa Quran disebutna ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman. Nomor 3 arbabul mahabbah, mereka orang-orang yang di dalam kalbunya sudah digerakkan dengan cinta, dengan syauq kerinduan kepada Allah, dengan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang dipanggil di dalam Quran dengan sebutan ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Terbelenggu dina arbabun nufus sampai kepada arbabul qulub, sampai kepada arbabul mahabbah wasyauq. Itu kendaraannya, Pak. Kendaraannya itu adalah talqinuz zikri. Rek protes okenan. Semua kitab tasawuf mengatakan begitu. Untuk membersihkan kejernihan kolbu mutlak, kita harus melakukan zikrullah. Allahumma salli ala nabi Hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qudwatina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu min yaumina hadza ila yaumil qiyam. Faya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi, atini mahabbataka wa ma'rifataka wa atini ma'aka abada. Nawaitu tabarrukan bi qiraati kitab Fadhailus Syuhur li Syaikhina al-Kiram wa Mursyidina al-A'zam Sayyidi Syekh Pangarsa Abah Awas Qaddasallahu sirrah, nafa'anallahu bi'ulumihi fi daraini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadratul muhtaramin, para kiai, para ajengan, nakhusu bidzikri, para wakil talqin pangresa baos anu dihadirkeun di majelis anu sangat mulia ieu. Ikhwan akhwat thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Mahad Suryalaya sirna rasa anu sami-sami di pikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Dina kesempatan ieu, pada kesempatan ini mari kita sama-sama mengkaji makna-makna yang terkandung di dalam huruf-huruf bulan, terkhusus bulan sekarang Jumadil Ula. Pangersa Abah memberikan banyak makna setiap huruf yang merangkai bulan Jumadil Ula. Di antara makna-makna tersebut yang pertama harful jim, huruf jim. Pangersa Abah qaddasallahu sirrah mantenanana memberikan makna pikeun harful jim teh maknana al jihad. Lamun geus diobrolkeun tentang jihad maka pikiran urang mah sok emun sok inget karena perang. Pangersa Abah ngutip satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah Kanjeng Rasul sareng pasukanana uih tina perang Badar. Kemudian Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukeun raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja'na, kita itu pulang dari jihad yang sangat kecil menuju jihad yang sangat besar. Padahal eta teh perang Badar. Ketika ngutip hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam eta, ketika simpuring maca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam eta, kemudian hadis ieu terkait jeung perang Badar, maka kaemut satu ayat Al-Qur'an di antara ayat-ayat Al-Qur'an yang bercerita tentang perang Badar. Di antawisna Allah Subhanahu wa taala ngadaukeun qad kana lakum ayatu fi fi'atainil taqata fi'atu tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ain. Ieu ayat ibu bapak ikhwan akhwat anu kusim kuring dikahormat. Ayat tadi itu berbicara tentang perang Badar. Saur Allah Subhanahu wa taala, sesungguhna dina pertempuran dua pasukan anu besar, itu ayat tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dua kelompok besar anu hiji perang di jalan Allah Subhanahu wa taala, anu hiji deui perang dina jalanna setan, sabab manehanana ngabela kana kakufuran. Lamun dicek dina kitab-kitab tafsir, ieu ayat teh ibu bapak sadayana para ulama itu ikhtilaf, khususnya ketika berkaitan dengan makna. Mereka melihat bahwa musuh mereka itu 2 kali lipat lebih besar daripada jumlah pasukan mereka. Nah, mereka di dia teh saha? Apakah mereka itu adalah umat Islam? Jadi umat Islam noong pasukan musuh, apakah pasukan musuh eta anu ditoong ke umat Islam sehingga pasukan musuh seolah-olah lebih banyak daripada jumlah umat Islam, atau sebaliknya? Orang kafir musyrikin, orang-orang musyrikin noong pasukan Islam jumlahna leuwih loba ketimbang prediksi manehanana.
Urang tingali salah satu pendapat nasur ulama tafsir, salah satu pendapat mengatakan sebelum terjadi perang Badar, orang-orang musyrikin itu ngutus Amr ibn Sa'ad namanya. Amr ibn Sa'ad itu diutus orang-orang musyrikin untuk mengecek berapa jumlah pasukan orang muslim. Diceklah oleh Amr ibn Sa'ad, rupanya jumlah orang muslim itu tidak lebih dari hitungan 313 orang saja. Dihitung gitu Pak, dasieun KO teh ya. Adi tidak diperhitungkan matoong heula musuh, ditingali jumlah musuh sabaraha urang. Oh rupana jumlah musuh ngan saukur 313. Kapedean orang musyrikin ieu balik ka kaumna. Cek orang musyrikin, cek Amr ibn Sa'ad, yakin urang bakal menang. Naon sababna? Sabab pasukan urang leuwih gede ketimbang pasukan urang leuwih loba daripada orang muslim. Perang Pak, perang Badar. Ketika terjadi perang Badar, terjadi satu keanehan luar biasa. Naon keanehanana? Cenah cek sia Amr, jumlah orang muslimin dengan saukur 313, kuningan ieu mah berlipat ganda. Jadi titingalian orang kafir, titingalian orang musyrikin itu, jumlah orang mukmin yang berperang di perang Badar itu berlipat-lipat jumlahnya daripada orang. Informasi dari Amr ibn Sa'id lebih daripada 300, bahkan lebih banyak daripada pasukan musyrikin yang jumlahnya 800 sampai 1000 orang. Ieu mah hoax, berarti berita selama ieu teh cenah jumlah orang Islam saeutik, tapi ieu jumlahna berlipat ganda. Padahal memang jumlah nangan saukur 313, tetapi Allah subhanahu wa ta'ala nolongan orang-orang muslimin dengan diturunkannya bala tentara malaikat-malaikatna Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ibu bapak sadayana, ieu tafsir zahir. Jadi ayat eta ngomongkan tentang dua pertarungan luar biasa antara orang beriman jeung orang-orang musyrikin. Digeser ayeuna ku urang. Ayat ieu ogenan berbicara tentang diri urang. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. Sebenarnya ibu bapak ikhwan akhwat anu kusim kuring dipika hormat, dina diri orang itu terjadi peperangan anu luar biasa. Bahkan dina diri orang aya dua pasukan anu saling kalah mengalahkan. Anu saling naon cenah? Kalah mengalahkan. Mana eta pasukanna? Saur Syekh Najmuddin Al-Kubro, pasukan anu kagiji Allah ngadamel pasukan disebut pasukan kolbu. Mana pasukan kolbu? Roh, sir, akhlak-akhlak terpuji, zikir. Terjadi perang, jeung saha perangna? Jeung nafsu urang. Matak ari jelema teh dina dirina teh Pak, ayat kategorina teh arbabun nufus. Arbabun nufus itu mereka yang memang dikendalikannya oleh nafsu saja. Lamun aya bahasa nafsu dina kalimat dina kitab-kitab tasawuf teu make kaidna naon disebutna nafsu goreng eta. Tetapi lamun dikaidan ku kalimat anu sanes seperti nafsul ammarah, nafsul mutmainnah, nafsul radiyah, itu maknanya bisa dua, bisa makna positif, bisa makna negatif. Jadi ibu bapak ikhwan akhwat anu kusim kuring dipika hormat, dina diri urang tanpa kita merasakannya, rupanya terjadi peperangan anu luar biasa dahsyat, kalah mengalahkan antara nafsu urang jeung qalbu urang. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala mendesain
Kolbu orang itu bisa terpengaruhi oleh nafsu, kolbu orang itu bisa menguasai nafsu. Nah, jadi ulah jauh-jauh memahami perang teh Pak, tingali orang. Rata-rata orang jam 8 geus KO ku teler sare. Keur manakiban ogenan rada hese husnudonna teh. Ieu teh tungkul teh tawajuh atawa kumaha ieu. Rada hese husnudonna. Naon sababna? Sabab terjadi peperangan dahsyat luar biasa. Kapan mengalahkan siapa? Kapan kolbu mengalahkan nafsu? Kapan nafsu mengalahkan kolbu? Maka di ujung penafsiran, penjelasan pangersa Abah mengenai jihad, Abah mengkategorikan bahwa jihad itu ada makna yang sering ku urang dipahami. Naon maknana? Perang. Jihad seperti kieu bisuyuf, ngagunakeun alutista anu modern. Kekaci make bambu runcing deui ayeuna mah. Kudu diajar medil bisi Israel datang ke Indonesia. Diajar nembak. Itu perang. Zahiratun saur pangesabah. Jihad anu zahir memerangi kafir harabi. Memerangi orang-orang kafir yang menzalimi kita, memerangi orang-orang zalim yang memerangi kita. Turun, angkat senjata. Itu jihad yang maknanya babari dipahami. Tetapi hakikatna aya jihad anu kudu ku urang dilakukeun pikeun diri urang, musuhna aya dina diri urang, disebutna jihad batinah. Naon alat perangna? Supaya orang mampu naklukkan nafsu anu aya dina diri orang. Alat perangna itu adalah talqinuz zikri. Alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Jadi ibu bapak sadayana geus teu bisa dibantah deui. Supaya orang mampu menaklukkan keegoan, keangkuhan diri orang sararea, maka satu anu kuruh kurang dilakukan, zikir. Ambil hak zikir dari ahlinya, sebab itu adalah senjata untuk menaklukkan nafsu orang. Sebab nafsu ketika mereka dikendarai oleh syahwat, ayat setelahnya itu berbicara tentang syahwat. Zuyyina linnasi hubbus syahwati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddati wal khairil musawwamati wal an'ami wal harth. Mata ibu bapak sadayana, dua ayat itu mengkonfirmasi posisi orang. Jadi lamun mengacu karena tafsir sufi, dua ayat itu mengkonfirmasi kelompok jelma. Ayat jelma kelompok kahiji disebutna arbabun nufus. Arbabun nufus mereka yang selalu tertundukkan dengan hawa nafsuna. Lamun ngagunakeun bahasa Al-Qur'an, arbabun nufus selalu dipanggil ku Allah dengan sebutan ya ayyuhan nas. Namun konsep ulumul Quran, ya ayuhan nas itu panggilan pada periode Makkah. Tetapi dalam konsep tafsir ruhani yang dipanggil dengan sebutan wahai manusia, artinya mereka yang masih terbelenggu dengan nafsu-nafsu di dalam dirinya. Arbabun nufus. Mata ngagambarkeun arbabun nufus, Quran tadi ngomongkeun zuyyina linnas. Tah jalma anu termasuk kategori arbabun nufus mah nas itu terbelenggu jeung syahwat. 7 syahwat seperti tingkatan neraka 7 syahwat eta minan nisa. Aduh eta naon nisa teh? Awewe disebut panggeulana. Bu kumaha tuh? Minan nisa. Syahwat apa? Minan nisa syahwatul farj, syahwat kemaluan. Ieu anu mengganggu. So gerapa rajomlo keur salat da pikiran ningali janda geulis maka pikir eta keur salat. Allahu akbar. Tadi luak liuk aya awewe geulis
tipis hanya ka teu dipentak nomerna. Itu artinya syahwatna, dirina terbelenggu oleh syahwat. 7 syahwat tadi wakil gambaran dina 7 pintu neraka. Seandainya orang masih terpengaruh dengan 7, ini orang masih terbelenggu ku nafsuna. Naik disebutna arbabul qulub, mereka yang qalbunya sudah mendapatkan talqin zikir, sehingga di dalam qalbunya hanya ada zikrullah, sehingga qalbunya suci dengan zikrullah, jauh dari pengaruh-pengaruh nafsu. Mereka yang kalau menggunakan bahasa Quran disebutna ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman. Nomor 3 arbabul mahabbah, mereka orang-orang yang di dalam kalbunya sudah digerakkan dengan cinta, dengan syauq kerinduan kepada Allah, dengan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang dipanggil di dalam Quran dengan sebutan ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Terbelenggu dina arbabun nufus sampai kepada arbabul qulub, sampai kepada arbabul mahabbah wasyauq. Itu kendaraannya, Pak. Kendaraannya itu adalah talqinuz zikri. Rek protes okenan. Semua kitab tasawuf mengatakan begitu. Untuk membersihkan kejernihan kolbu mutlak, kita harus melakukan zikrullah. Wallahu a'lam bishawab, wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.